Aduh, Gusti Nu Agung. Kunaon, Kang? Lain euy. Mikiran ayeuna panayana teh taun politik leueuy. Can ge acan taun politik. Geus di nanti geus dimimitian. Jelema ayeuna geus pada ngagul-ngagul calona sewang-sewangan. Oh, aya nu ngagogoreng teh mah calon A, aya nu ngagoreng calon B. Oh, aya nu ngaluskeun wae aya. Aya nu ngangkat-ngangkat wae aya loba bisan beda-beda. Komo dina medsos mah. Maca teh deuleu euy. Aya nu ngagorengkeun partai A, aya nu ngagorengkeun partai B. Tungtungna mah jadi gibah deuleu euy. Gusti Nu Agung. Padahal mahnya demokrasi mah bener demokrasi kan kudu ai adab mah kudu dipake lin. Komo urang pan aya Bhinneka Tunggal Ika. Sanajan beda-beda tapi tetap satu tujuan. Sok sanajan beda-beda atawa calon A calon B teh ulah ngagorengkeun tapi teh mongkeun. Visi misi ka rakyat supaya rakyat teh nyaman supaya rakyat teh kabita komisi jeung pisina lain ngagorengkeun batur nya. Heeh, teh mungkin teh program-program pangniatan nu hade demi kepentingan negara jeung bangsa lain sirih gorengkeun heda dina meunangna ge teu ngeunah teh sok ayeuna hasil ngagoreng batur. Bayangkeun ku silaing. Heeh. Otak lieur dia kena otak deui leueuy ah. Jadi baluang ieu mah peupeujeuh we ka dulur-dulur kuring nu aya di mana wae ieu. Hay beda-beda mah eta mah geus ilahiah nya. Takdir pangeran eta mah ilahar beda-beda mah. Jadi beda-beda ku pangeran teh ciri-ciri tanda kaanggungan anjeunanana ieu teh. Ngan pemak we ulah parasea. Nya ulah parasea kaituna komo silih benci mah deuleu. Komo raribut kaituna mah honjorkeun getih amit-amit nya. Amit-amit Akang. Heeh. Palias teuing da urang nu paseana mah di luhurna mah anggareng ngarareuna. Ngarareunahna mah maranehna we. Di luhur beda paham ka handap kadang-kadang pan silih kadek teh deuleu. Nya. Oh, nu mata ka dewe ya ka dulur-dulur ulah ka provokasi ku isu-isu ku hoak-hoak. Ai pamilihan mah bener kudu beda. Teu kudu sarua. Kan omah teh ulah parasea peubeujeuh teh Akang nya. Sabab ieu nagara nu urang keur urang wajib dimumele ku urang da hasilna ge keur urang-urang keneh. Ulah nepi ka leupas persatuan jeung kesatuan teh nya. Lebar ieu nagara teh deuleu euy. Meunang hese cape karuhun urang baheula. Dina mangsa ngarebut kamardikaan teh paeh poso. Karuhun urang baheula nepi ka wani ngocorkeun getih demi nagara jeung bangsa demi kamardikaan Ibu Pertiwi. Nepi ka ngabelaan sagala rupa harta jiwa sagala rupa diborahkeun demi kapentingan negara jeung bangsa. Ulang ngamomore kana perjuangan korot urang baheula. Para pamimpin anu arayeuna cing emut kana perjuangan kolot urang baheula. Ulah rek ngahianat kana perjuangan para pahlawan anu mati di medan jurit perlaya di medan danalaga ancur di medan tempur. Topati jiwa raga heh nyawa nu dipalar kasalametan jeung kamardikaan bangsa. Nya. Batak. Ieu mah panuhun ti dewek ti masyarakat leutik anu mercayakeun ka para wakil rakyat. Sing tiasa ngajalankeun sagala rupa peraturan-peraturan anu geus ditangtukeun disaluyuan ku sadayana warga nagara. Reksi A, reksi B ge ku dewek mah didukung wae asa demi nagara jeung bangsa. Nya. Ulah jadi madorot kaituna jadi pamimpin teh deuleu. Sabab bakal ditagih
pertanggung jawab di pangeran jadi pamimpin teh berat dulu euy. Nya berat mata kadewe sakali deui ieu cinyaah ka nagara jeung ka bangsa da dipikir-pikir mah deuleu euy tong boro-boro korupsi kolusi jeung nepotisme urang ayeuna hayang jadi pamimpin nganyukupkeun hayang digaji wungkul eta geus kasebut salah jeung bohong anu diukur ku pembaktian jeung pengabdian ka nagara jeung ka bangsa nya ulah nepi ka boga pamadegan urang hayang dibere ku nagara tapi naon urang mere ka nagara nya dari pikir-pikir mah ada jelema kita geus manusia nya teu kitu teh teu cukup teu seubeuh ku sateuk-teuk geuningnya sanajan gaji geus gede sanajan itu geus gede ge tunjangan geus gede kadang-kadang kulantaran iman takwana lemah mah kitu we hawak dalam dibandingkan jeng para pahlawan mati setai kukuin anak dulu mau setai kukuin anak perjuangan dulu kurang mah karim ngenah na ayeuna karim merdeka na ayeuna nya sok kurang sauyunan sabengkeut sauyunan dina mangsa ngeyeuk dayeung olah nagara tingkatkeun dina segala widang kagiatan anu aya patula jeung patalina demi kepentingan nagara jeung bangsa. Itu we pebeujeuh mah nya. Ka dulu-dulu akang nu ti kaler-kaler kidul kaler kulon wetan. Nya. Di Sabang nepi ka Maroke. Mudah-mudahan ne cing araraman. Amin. Da naon atuh ngagugulung. Sila katilu ge dina Pancasila pan persatuan Indonesia. Nya.